Tur punten kasadayananya. Margi da mangaima sanes alok. Ngan ieu mah hayang kakawihan we tama nganggur ah. Hayang kaos batur TikTokan geuningan nya artis-artis. Ari amang mah da ngan saukureun naon atuh ah. Uyuhan we hirup oge. Hapunten nu kasuhun. Kembang rosbin dipasang di hade-hade aolai collection malara kati ngalnasawai sabab ke kabebien ne kembang ros bereng aolai collection di pas tapi saja tilam katina kadedere jeung kamamot katresna sinupaheun kembang ros bereng hiji ciri keureuk totong de karena asih manehna ye gumule sakujur tangtu ye ari kikim cira ajudan ajudan cahaya kikim ciran dina leuwi ajudan cahaya ari koko jaya jadi muara pipikiran sata pipikiran asa ngimpi ajudan cahaya di sarengan jaya subang anu saya ajudan cahaya kapayun payun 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 Ajaya Subagja anu sayang anu bager ajudan cahaya ya turan wilujeng tepang ajudan cahaya kapayuna payuna payun.